Jadi pikiranna teu jadi teu asup kanu ieu, kanu awam, jadi yang jeblak. Ai ka jelema nu punya pikiran mah, oh kieu maksudnya teh gitu kan. Weh, ngebut we nya. Weh. Saha teh, Bah? Ini sih. Wow. Tahu kapan kamari lebaran nyewa mobil eta. Oh. Nah, Keluan. di pelabuhan. Gaya atuh. Pelabuhan sabaraha urang teh? Ah, sekeluarga. Ke Jawa baru dak cucu Heeh. urang. Inu. Heuh, ngan dihareup saurang di tukang opat lah lima. Keluarga urang.